Kurangan mohon. Kurang pas gitu. Karena tambahan. Masih tambahan lagi. Cici, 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 cici. Biasa. Sor. Udah kedah dimimitian, Pak Ku. Bade diabadikeun. Bilih aya nu teu nonton dina wengi ieu enjing aya di SCTP. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Puja puji kali syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka pangersa Allah nu Maha Gopur. Pangersa Allah Subhanahu wa taala piqaulina alhamdulillah ngalangkungan kudrat iradat hidayah inayah mantenna urang sabudayana dugi kadenget ieu masih kene dipasihan mang pirang-pirang kanikmatan. Nu utami nikmat iman, nikmat Islam, sehat, diwuwuh nikmat panjang yuswa. Dugi keukeun ka urang tiasa patepung lawung, pajonghok amprok, patepang rarai, patalemak panangan dina raraga gebyar budaya di pangersa bumina baparas di sakeluarga. Rohmat miwah salam oge kawilujengan. Sapa paosna mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, sahabat, tabiin kalih tabiatna, tuka urang samudaya nanutigin yakin ngesto mutabaah kana ajaran mantenna. Mudah-mudahan jaga di yaumal jaja urang kenging pangupai mantenna oge kaleberan sapatul hujmati mantenna, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pangersa pupuhu lembur ais pangampih pangraksa desa, pangersa Bapak Kepala Desa Desa Bojong Sari, sareng-rengan hormatin simkuring, sepuh pini sepuh kasepuhan nu disepuhkeun di ieu tempat utami inak hormatin simkuring, pangersa Bapak Ketua Karang Taruna kalih anggota hormatin simkuring, Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, miwah Bapak RW, tokoh masyarakat, alim ulama, uleman, tinu jauh sami cunuk, tinu anggang sami datang, sami hormatin simkuri, teka kantun ka para pemuda pemudi harapan bangsa, nuk rombongan sapara kanca dipicinta. Atuh simkuring cumarios dipayuneun para wargi sadaya, minangkana susulur catur ngemban timbalan pangersa Bapak Kades Bojong Sari oge Kang Rasdi sapara kanca, atas nami lingkung seni cahaya mekar kaleresan ieu rombongan nembe medal alamatna ti Dusun Nanggewer Desa Bojong Sari Kacamatan Padaherang Kabupaten Pangandaran. Atuh simkuring dina wengi ieu sejak mintonkeun kabinangkitan etang-etang mitembean magelaran, atuh manawi bahan katampi ku sadayana, atuh ti simkuring sapara kanca tawaku plangkung tepayun tina mangrupi kakirangan kaluputan kalepatan ti romongan mugia kersa ngahapunten, terutami ka para sepuh tamu uleman samudayana. Atuh
tengirangan kemungkinan bok bilih para wargi sadayana ti anggota Karang Taruna atanapi sahawae nu hoyong janten panayagan cek basa kasarna mah oge nu hoyong janten juru ibing kalersan di dia nu ngalatihna aya Neng Nurul. Nuhun. Sumping wae ka bumina Bapak Rasdi atanapi Abah Kumis. Nuhun. Aya ieu istrina Kang Rasdi oge ieu tilas ronggeng kalersan. Nindar mah. Nuhun. Kalersan mantena ayeuna nuju diajar ngagoong tapi salah wae. Kalersan di dieu seueur ibu-ibu guru anu belajar aya Ibu Ririn. Tos sae Ibu Ririn janten panayagan kemah moal janten ronggeng. Janten tukang bonang hebat. Bulinda ngajenglong. Mohon. Alah seueur pokona ieu para guru-guru anu ngadukung ka Cahaya Mekar. Moal eta mah. Eta mah janten ojeg. Nya. Sakali deui ka para wargi sadaya anu minat hoyong ngalestarikeun ieu budaya Sunda, hoyong janten wiyaga atanapi panayagan atanapi janten ronggeng kantun sumping kanindar mah atanapi Bapak Rasdi. Mohon. Aya aya nu ngalatihna Ibu Ririn aya. Mohon. Ibu Ririn tadi janten tukang bonang, hebat pokona mah. Alhamdulillah Bapak Ibu. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'alal muridin yawadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Reng-rengan kancawiyaga Cahaya Mekar nu kusim kuring dipihormat unsur kelembagaan desa sadayana sami nu kusim kuring dipihormat para bapak para ibu hadirin sadayana nu hadir dina wengi ayeuna sami nu kusim kuring dipihormat dipayun mangga urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang tiasa bersilaturahmi kempel di bumina Bapak Rasdi panjenengan dina raraga kegiatan gebyag budaya dina wengi ayeuna. Rahmatullahi wassalam mangga urang curah limpahkeun ka junjungan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada kulawargina, kepada sahabatna, kepada tabi'i, tabi'atna, tugdugi ka urang sadayana. Pamudah-mudahan urang sadayana sing diangkan umat mantana kalayan keing syafatul sumati mantana di yaumil akhir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dipayun simkuring ti atas nami pribadi sareng pemerintahan desa Bojongsari ngahaturkeun nuhun ka sadayana no parantos tiasa nyumbang sihkeun harta emotan tanagina supados terlaksanana ieu kegiatan dina wengi ayeuna. Alhamdulillah di dieu aya rombongan Cahaya Mekar salersena pimpinanana Bapak Rasdi da bima teu terangna naon dina perkawis kesenian mah gitu. Jadi upami dina rombongan ieu pimpinanana Bapak Rasdi mun simkuring panjenengan ngababayonan ngababayonan lah dina perkawis keberlangsungan atanapi regenerasi dina perihal kesenian tradisional di wilayah urang di desa Bojongsari. Anu saterasna pinten ngahaturkeun nuhun ka Aki Rasdi CS pinten ieu anu parantos nyumbangsihkeun tanagina pinten anu tipalih kidul tipalih kaler hatur nuhun paratos tiasa ruruh pahan sumping ka ieu pertempatan kanggo
menyukseskan ieu kegiatan gebyag budaya dina wengi ayeuna. Anu salajengna panginten ka sadaya anu hadir dina wengi ayeuna, ka para bapak para ibu sadayana, kegiatan ieu teh tujuanana, maksud sareng tujuanana nyaeta kanggo ngahibur lah, ngahibur urang sadayana warga dusun Nanggewer khususna Desa Bojongsari umumna. Oke, panginten sadaya anu hadir dina wengi ayeuna anu hobi ngibing, panginten mangga ngibing ka dina waktosna, anu hobi nonton ya mangga nonton, panginten dina kegiatan anu bade dilaksanakan ieu mudah-mudahan teu aya halangan harungan deui kalekasan. Oke, sadayana sing tiasa ngajaga keamanan ketertiban dina ieu kegiatan. Anu saterasna panginten ti simkuring sakalian pada ngariung da upami ngempelkeun jalmi sakieu seueurna panginten upami teu aya kagiatan mah sesah. Kaleresan wengi simkuring ngiringan rapat sareng Bapak Bupati perihal pilkada pemilihan kepala daerah di Kabupaten Pangandaran, nyaeta pemilihan bupati sareng wakil bupati Pangandaran. Upami di Jawa Barat nu bade diselenggarakeun teh nyaeta pemilihan gubernur sareng wakil gubernur Jawa Barat. Menurut data survei nu parantos dilaksanakeun panginten dina wengi tadi teh diumumkeun bahwa 60% warga Pangandaran anu uninga bahwa dina tahun ayeuna teh bade diayakeun pilkada. Kumargi kitu panginten teh simkuring ngabewarakeun ka sadayana bahwa dina tanggal 27 November tahun 2024 bakal diayakeun pemilihan Bupati Pangandaran sareng Wakil Bupati Pangandaran, oge pemilihan Gubernur sareng Wakil Gubernur Jawa Barat. Panginten kasadayana ngawilujengkeun, wilujeng nonton, wilujeng ibing kasadayana, apunten tina samudaya kelepatan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.